kazzabu bi ayatina, jelema-jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula nu dibawa ku Rasul kaula. Wastakbaru, sombongnya na tita iman ka Allah, endahan iman ka batu. Anu ngayakeun ti Allah, anu ngahirupanana Allah, nu ngurus di jero hirup teh Allah, nu mere dahar mere nginum Allah, tapi percayana ka patung, goblok. Mun ku urang geus diteluhan, tapi Allah mah henteu. Mentak takhallaqu bi akhlaqillah. Nyin akhlak anjeun sakumaha akhlak Allah, kumaha? Allah mah boro-boro nu iman nu teu iman ge dibere bae ku Allah. Engke bae terakhir hitung-hitunganna di akhirat. Kuari mah Allah mah terus bae waya ngahirupan-ngahirupan, waya ngarizkian-ngarizkian, aya sabab-sababna. Sabab-sababna teh na dagang teh bisnis teh dan lain sebagainya. Ku aing pan janji aing selamanya na atuh make syariat yang sebab ayu bae ku aing mah dihayukeun. Adapun nyana nentang ka aing ke di akhir. Aya nu di dunia keneh, di dunia keneh aya nu di dunia keneh di pepelingan teh mah. Kumaha ku gempa, ku topan, beliun, kumaha deui? Ku ki tsunami dan lain sebagainya. Urusan aing teh mah sia mah ulah milu nyaho. Nah ieu wallazina kazzabu, jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula nu dibawa ku Rasul, titah nauhidkeun ka Gusti Allah, endahan syirik manehanan, endahan nyembah ka patung ka batu, endahan nyembah ka makhluk, beladena nyembah-nyembah teh ka jabatan jeung dunia. Wastakbaru, sombong nyana, anha, ninggalkeun ayat-ayat, teu iman mata. Ulaika ashabun nar, jelema eta jadi bakal jadi penghuni neraka. Sabaraha bulan di narakana, sabaraha tahun di narakana? Oh, eta mah geus aya kontrak di narakana. Hum fiha khalidun, nyana lantaran geus inden jadi penghuni neraka terus bae salilana bakal di neraka, digodog, dibelum, disate. Na'udzubillah min zalik. Kuari Amerika kerja di raja Inggris, Jepang, Jerman, negara-negara kafir lah rata, terutama sama sekutu-sekutu Yahudi nentang jasa karena kitu katauhidan terus kebelah dia na kafir, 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 kafir. Kuarina nu menjulang nyeunan hotel, menjulang nyeunan pabrik di urang, nu bogana kafir, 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 kafir. Teu percayaeun nyana ka pangeran teh, bahwa pangeran teh allazi khalaqas samawati wal ard. Teu percaya, dibere katutup bae, teu percaya nyana. Nah, ieu bakal jadi penghuni neraka inden nyana di nerakana. Hum fiha khalid. Selain anu tatadina syirik ngan sakadar manehanana doraka doang, tatadina iman lain, tatadina memang iman percaya pangeran teh Gusti Allah allazi khalaqas samawati wal ard, percaya bahwa Kangjeng Nabi urang teh Rasul Allah. Tapi ketika Kangjeng Rasul nyaritakeun tentang syariat, tita salat sapoe sapeuting opat, boro-boro opat hiji ge henteu. Masya Allah. Nah, iya, iya, iman ke Allah, iman ke Kangjeng Rasul ngan teu make syariat. Ieu mah digodog heula sesuai jeung panyakitna. Mun panyakitna emang ieu mah kudu diopnam, di dieu teh kudu diopnam, berarti panyakitna ngan sakadar kitu bolak-balik rumah sakit, bolak-balik. Panyakitna ngan saukur make bodrek doang, tah beres. Ieu ge sarua di neraka. Ieu mah kudu diopnam, digodog ancul-anculan. Wuh, gedekeun malaikat sununa supaya ngancul mantap. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu bakal geus beak mah geus beak dosana dikasorgakeun tetep, ngan engke di sorga. Nah, make peneng. Peneng kos nu kaluar kuari ti penjara make peneng. Ieu sarua ti dieuna tah aya peneng ngan ditarang deui. Jadi nyana kieu bae, jadi kanyahoan di sorga teh anu tatadina asli ka sorga jeung nu tatadina berangkat di neraka kanyahoan. Engke ngobrol pan, ieu mah ka neraka heula. Oh, sebenarnya. Ini gunung. Ngobrol ke di ditu di sorga ngobrol. Emang emang haji mah langsung henteu ke neraka deui Mang Haji mah. Gitu. Beneran Mang Haji? Henteu, Mang Haji mah endek ti paleset ge aja narik. Jurus sama mengaji. Alhamdulillah hampir mengaji hampir cek teh. Aduh, kan eta aya nu narik nuhun ya sakanu narik satu narikna. Aya bae lah pokona mah geus sarua geus salamet bae. Ente mah ka neraka sakieu. Sabaraha aya meureun aya 100 tahun mah. Paingan peneng mah gede gitu. Oh, yes. Jadi kanyawa di dia penengna. Mantak dipermasalahkeun, ditanyakeun ka Kangjeng Nabi, "Ya Rasulullah, penengna terus-terusan henteu." Jadi makin hari makin ngaletikan, kayak ngaletikan, kayak ngaletikan, kayak ngaletikan, kayak leungit, set ngan angel tetep. Ya Allah. Atuh Kangjeng Nabi nyaritakeun ka situ sabaraha, sabaraha lilana eta kaleungit ditanyakeun ka Kangjeng Nabi ku sahabat. Oh, ayat nu hadis pertama menyaritakeun cek Kangjeng Nabi teh leungit bae geus. Nu kadua aya deui nu nanyakeun di riungan, "Ke, ya Rasulullah, teh leungit teh sabaraha lila?" Maksudna sahabat ge isin pan. Beusi nyana ka neraka. Isin kan engke. Lila. Nah, lilana sabaraha? Oh, lilana disesuaikan jeung lilana di neraka. Kaharti kan, mun di neraka 10 tahun, nah ieu leungit 10 tahun. Mun di neraka na 20 tahun, 20 tahun. Mun di neraka na 1000 tahun, 100 tahun, 100 tahun karak leungit. Jadi peneng eta mah otomatis bakal ngakuran jeung lilana di neraka. Lamun di neraka na sapoe, sapoe ka surga leungit. Geus langsung. Ya, eta mah geus nyumput bae heulanan. Ulah waka kapanggih jeung jelema nyana di pager kieu bae lah. Apa teu kanyahoan nyana. Kayak geus eueuh karak ngaca heula. Ya, selesai. Aing. Paling ge ditanya, "Eh, sia ka mana heula?" Ulah loba omong. Aing ngilib heula. Ya kari, Masya Allah. Nah, iyalah. Ya, yakin jelas nyata datang ka anjeun utusan aing cek Gusti Allah. Rasul ti golongan anjeun manusia. Yaqussuna alaikum ayati nu bakal ngebejer beaskeun, bakal ngajelaskeun tentang ayat-ayat kaula. Ti mimiti urusan ketauhidan, datang ke urusan perubudiahan, permuamalahan, dijelaskeun ke ku Rasul kaula yaqussuna alaikum ayati. Urang teu kazamanan ka Kangjeng Nabi urang, ku sahabat dijelaskeun. Teu kazamanan di zaman sahabat, ku para tabiin dijelaskeun. Teu kazamanan zaman tabiin, ku para ulama-ulama kuari dijelaskeun. Ngan kuari ngajelaskeunana lantaran teu masantren marengkol. Mengkol kuali didenge-dengekeun teh mararengkol. Loba nu laporan maksudna ka kaula. Aya anu hasil menang di televisi langsung laporan kiai, saya mendengarkan di televisi. Terus ya daek ngadengekeun televisi atuh. Nah, ini uraiannya gini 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 gini. Waduh. Aya deui saya ngedengerin di radio begini begini begini. Ih, kuleukeun teh budak deui ngadengekeun radio. Aya deui cenah ieu meunang di internet. Waduh, pohara jasa ieu. Ikhlas ieu mah budak. Maka di internet segala. Oh, aya deui nu ngadengekeun ceramah cenah kieu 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 kieu. Aya nu lempeng, teh ieu lolobana aya nu mengkol mengkol mengkol. Teu masantren mah mengkol bae. Sebab naon? Kabawa ku muatan-muatan di jerona. Kiai asal geus ka Golkar bae coba dengekeun ge pidatona. Ujung-ujungna mah ngajak na kadinya deui kadi. Lain ngajak, lain ngajak ka Allah lain. Mimitina mah hebat eta, wow, meyakinkan teh. Ujung-ujungna lah deui ka mana deui atuh urang hirup. Geus banding berteduh di pohon beringin. Waduh, mantep cak ya. Bapak inget beringin sok inget eta teh. Sok inget anu di itu Abu Nawas. Abu Nawas ngalamun di tangkal caringin ge. Ngalamun nyana. Tangkal caringin sakieu gedena ai buahna leutik amat cek. Ai waluh nu sakitu leutik tangkalna. Buah amat buahna cek cenah teh. Teu adil Gusti Allah. Tah aya bae deui ngalamun. Heuh teh sok aya ngalamun kitu tah. Masya Allah ngalamun eta Abu Nawas. Teu adil Gusti Allah. Lamun bener Gusti Allah adil. Tangkal lu gede, buahna gede. Tangkal leutik, leutik deui karak adil. Teu kebel aya nu ragang. Buah caringin pas ka hulunya na potok. Di deuleu tangkal buah hadena leutik. Lamun dikira-kirakan segede waluh paeh aing cek eta. Maha adil Allah tuh. Jujur Allah adil jasa boh horenganan. Ieu teh lain sambarangan tangkal caringin teh jang nyiuhan berarti. Lamun buahna gede jelema moal ngariuhan di tangkal caringin. Buktina aing nyiuhan sakedeung aya buahna raga ka hulu aing. Maha adil Gusti Allah. Ulah digedekeun Gusti. Cikeneh mah nya nyarekan ka Gusti Allah. Teu adil, tangkal gede aya buah leutik. Lamun endek adil kuduna gede deui. Barang nyana ka tarajang itu. Maha adil Allah. Nah mana nu bener tah sih? Tah Abu Nawas lah. Ya Allah, ya Rabbi. Ieu mah kula ieu mah inget tah, ahli sorga jeung ahli neraka. Sorga, neraka. Dongeng Gus Dur deui mah, dongeng Gus Dur. Kebeneran inget bae mah. Ahli sorga geus di sorga, ahli neraka geus di neraka. Kuari aya hubungan antara ahli sorga dan ahli neraka. Hubungan bilateral untuk menyatukan visi dan misi. Waduh, sakumaha di DPR. Akhirnya sekali dua kali membuat perjanjian. Sekarang gini dah, di situ kan ahli sorga enak-enakan, tapi kami ini beserta masyarakat, waduh panas di neraka. Dengan demikian supaya ahli sorga bisa melihat di neraka, ahli neraka bisa sekali-sekali melihat ke sorga. Walaupun kami ahli neraka, sekali-sekali kita bisa melihat neraka sorga. Caranya kita buat jembatan. Waduh, bagus sekali ini ide, cek ahli sorga. Bagus ini, kita buat jembatan dari sorga ke neraka. Supaya sekali-sekali orang sorga bisa melihat ahli neraka, ahli neraka sekali-sekali bisa melihat, jangan tinggal di sorga, ngelihat aja lah. Supaya mantap. Boleh dah kalau gitu. Ya, dibuat MOU. Waduh. Hasil daripada permusyawaraan, jadi pembuatan jembatan dari pinggir neraka sampai neraka dibuat oleh ahli neraka, dari pinggir neraka ke surga dibuat oleh ahli surga. Sepakat, tanda tangan. Kita buat secepatnya. Oke. Bagus. Wuh, langsung kata ahli neraka nyaritakeun, saudara-saudara, ada angin segar. Apa ini? Kita sudah ada persepakatan dengan ahli surga membuat jembatan dari neraka ke surga supaya kita sekali-sekali bisa melihat surga dan ahli surga bisa melihat ahli neraka. Jadi jangan ada kesenjangan. Setuju. Ini sudah disepakati ahli neraka supaya buat jembatan neraka di surga dibuat oleh ahli surga. Bagus. Masya Allah. Eta jembatan nindu dibuat di neraka saminggu anggeus. Cepat, luar biasa. Beres sana. Begitu naik ke luhur, neuleuh jembatan anu di sorga 3 bulan can anggeus. 3 bulan can anggeus, can anggeus, cepet atuh nyeuna. Ya oke, geus. Diperiksa deui 3 bulan can anggeus keneh bae. Diperiksa deui 3 bulan ge can anggeus keneh bae. Angel jasa. Akhirnya musyawarah deui. Begitu musyawarah, hasilnya ternyata penelitian nu mantak. Iya, di sorga angel nyieun jembatan sebab ahli-ahli sorga mah teu nyaho soal proyek-proyek, sebab nu ka sorga mah jelema laleutik, ustad, santri, kiai. Teu nyaho proyek nya mah angel cek nya. Barang diteliti di neraka palingan cepet horenganan boh pimprona aya di dinya kabeh. Waduh, ahli proyek pemborong aya di dinya kabeh, bupati, gubernur, berikut presiden aya di dinya kabeh. Nu matak cepat yeuna. Akhirnya dibatalkan pembuatan penelitian. Sial teh Gus Dur. Bisaan bae bupati atuh seuri ge seuri koneng nyana. Atuh gubernur ge seuri ge seuri hayang seuri tapi pan kanyana sial aing berarti di jerona. Kepala pimpro segala naon geus bae Gus Dur garana ge. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndek protes kumaha ka Gus Dur. Berarti urang nyaho tah di ahli sorga ya eta. Di ahli neraka iya. Lambat jasa gara-gara lambat. Atuh dek lambat kumaha teu lambat kumaha sapira ahli sorga mah nu fakir nu miskin. Santri, atuh pan santri mah kuari ge potongannya nama aja. Kopea pan beureum lain hideung lain santri. Isuk-isuk lain mandi ngawuduk heula atuh santri bebelon pan. Samping atuh geus teu nyaho seragam pan nyana mah atuh. Nu mana bae kadang-kadang eueuh nu nyana babaturanana. Santri bae hirup teh bebas. Dia di pondokna keneh geus jadi wali santri mah. Bebas hirup teh ya. Kabeas-beas nu saha bae disiuk bae kumaha. Tah, ieu Gus Dur hebat eta. Nah ieu kula inget eta tah. Famanittaqa wa aslaha fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Jelema nu nauhidkeun ka Gusti Allah bari ngabeberes soal ubudiyahna dan lain sebagainya yane syariat-syariatna ti mimiti faraidna datang ka nu anu nawafil-nawafilna geus aya anu kelas handap mangan saukur bersyariat naik nyana bertorekat aya naik berhakikat. Ieu mah geus jelas-jelas Gusti Allah nyaritakeun waing cek Gusti Allah eta tanaman-tanaman kental luar biasa potato. Jang di Madura jagong ti mimiti jagong manis datang ka jagong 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 berbagai jagong aya kurang kumaha aing jang kitu nopang kebutuhan-kebutuhan manusia di luar eta ya Jakarta. Wey. Aya bakso Betawi, aya deui soto Betawi, aya deui sop kaki sapi Betawi Haji kitu Asnawi. Kurang kumaha aing di Jakarta jang gitu kebutuhan-kebutuhan Jakarta diayakeun ku aing. Jang di Serang Pandeglang nya nama jabeuki kadu. Lantaran di Serang jeung Pandeglang mah suarana kudu bagus bae kudu digungguran pentil kaduna sok dileg-leg ku nyana. Aya ku aing kurang kumaha deui. Datang ka euweuh kaduna ge lemburna make kadu. Geus puguh kadu engkek, kadu cekek, kadu macam-macam kadu geus pokona. Euy, pohara jasa. Kadu aya nu ngahiji jeung peuteuy, kadu peuteuy. Mah geus kurang kumaha deui. Geuh, kabutuhan-kabutuhan teh nu pare teh dan lain sebagainya kurang kumaha. Sia dek ngomong naon deui, hayu. Butuh pakaian. Dimimiti pakaian nu ipis, hero, sipon, datang ka anu rada kandel, titoron, datang ka tek-trek pamatek, jeung sagala mi tek trek tek trek lah. Aya kabeh, hayu sia ka wol wol. Wah, deuk kumaha deui? Samping dimimiti gajah lari datang ka gajah depa ya. Ya kabeh naon deui sia hayu. Naik saetik baheula mah aya samping Maulana dan lain sebagainya kuari mah Atlas aya. Puh, geus dikemas sedemikian rupa. Naik kuari ka Al Jupri, segala Al Haji, segala kitu Alpuket macem-macem. Heuy, geus BHS segala tamer kuari mah dan lain sebagainya Al Hidayah. Jang kabutuhan sia hayang make nu ieu handap nu sederhana nu luhur aya kabeh. Sia butuh kendaraan ti mimiti sepeda goes datang ke motor sepeda, datang ke hieuh sia naon gitu motor buatan Cina datang ke buatan Jepang ke buah macem-macem aya. Masya Allah, jang kabutuhan sia. Urang inget kendaraan sok inget ka dongeng Gus Dur teh. Ayo inget tah. Gus Dur naik mobil jeung urang Jepang. Memeh naik mobil, memeh naik mobil nangtung heula di bandara jeung Gus Dur duaan urang Jepang. Waduh. Keur mujuhna nangtung aya mobil Toyota seret cepat. Weh, cak urang Jepang, Toyota Japan bagus sekali. Kencang. Bener cak Gus Dur, bagus. Teu kebal aya deui mobil. Wah, hebat luar biasa. Mobil apa itu? Ini buatan Jepang juga kayaknya, cek nyana teh. Apa itu? Mobil gitu, Daihatsu. Oh, memang bagus buatan Jepang, cek urang Jepang na keneh. Gus Dur kieu, benar benar benar. Gus Dur keur mikir kan, keur mikir ya, Jepang hebat amat cek kan. Geus naik, naik mobil gua. Motor. Ha, Yamaha. Jepang cek kan. Aduh, aing eleh terus cek Gus Dur teh. Tekebol. Ah, Kawasaki Jepang. Cek orang Jepang, seluruhnya di Indonesia Jepang dan bagus-bagus, kencang-kencang. Tidak ada yang tidak kencang, kendaraan kencang semua. Bagus, cek Gus Dur teh. Beres, turun datang ka naik taksi ya, naik taksi. Ya, taksi ini juga Jepang. Bener cek Gus Dur. Bagus. Ele aing poe ieu mah ya, cek Gus Dur teh. Bareng turun cek di tempat anu dimaksud. Argo. Cek nih 100 dolar. Ho, mahal. Memang argo Jepang cepat sekali, cek Gus Dur teh. Sial, eleh sia ku aing, cek Gus Dur. Bayar ku sia tah mobil Jepang. Aduh, eleh jada terlalu mahal cek. Aduh, jangan dipuji terus cek Gus Dur tuh, argonya pikir cek. Ngejalanin mah bisa cepet bisa lambat, tapi argo tuh bisa 100 dolar dari bandara ke sini seharusnya cuma 2 dolar ceknya. Laporkan ke sana, Jepang terlalu cepat. Elehna Gus Dur mah menang bae sial. Allah hari. Masya Allah. Nah, ini kebutuhan-kebutuhan cek Gusti Allah kurang kumaha deui. Sandang pangan dan lain sebagainya ndeu kumaha deui sia. Hah? Maka ku aing ditaklif titah ibadah. Ja kabutuhan sia teh dahar, minum, pake, imah, kendaraan kurang kumaha. Ayo sapoe sapeting salat sia ka aing. Malah lamun keur beberangkatan mah nu opat jadi dua, lohor perkecil 2 rakaat, asar perkecil 2 rakaat, malah keur leuleumpangan mah boro-boro nu lain zarah, zarah wali songo ge diperkecil tidak salat. Loba nu zarah teu salat bloon. Masya Allah. Awewe onam bebeja moal salat kula mah head cek nyaho head nyaho teu. Lalaki sarua bae abdi ge head cenah kiai lah. Ayo sia nongtot bol bisa. Ieu tah taklif Ramadan puasa sia ayo. Mimiti ibadah teh sakadar anu faraid faraidna bae, nu fardu farduna bae. Cukup sakitu ge, cukup sakitu ge cukup. Geus. Sampai sapenting salat 5 waktu teu kudu make sunah. Puasa Ramadan doang sabulan teu kudu make puasa-puasa sunah. Geus, sakitu doang cukup surga. Masya Allah, hampang jasa. Ngan asal geus daek bae ibadah mah dibere resep nambahan nyana. Ah, daripada ngalamun memeh zohor teh maning salat sunah, tas dohorna salat sunah qobliyah ba'diyah rawatib ngaranna. Terus peuting hudang daripada ngan sakadar kiih doang cara aki-aki tolol. Maning aing mah ngala wudu lah salat 2 rakaat tahajud berarti karjana dibere tajana resep dibungbuan ku Kangjeng Nabi. Ganjaran-ganjaran anu bakal dibikin ke jelema anu daek nawafil nawafil belah dina dibere rasa kok ngeunah sih, kok nikmat sih, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah wa idza kuntu ahbabtuhu kuntu ainahu wa lisanahu dan selanjutnya selanjutnya. Teureun-eureun hamba kaula la yazalu abdi yataqarrabu deumadeus dedeketan ka kaula bin nawafil dengan sunnah-sunnah rawatibna terus salat sunnah geus puguh berang ti peuting tahajud, kemudian salat hajat, kemudian salat witir, ditambah ku wirid-wirid yakni maca Quran, maca salawat, zikir, teureun-eureun datang ka kaula cinta jasa. Padahal nu dititah meunangan sakadar fardu doang, tapi ditambahan ku manehna teu eureun-eureun, bahkan jeung salat mutlak hatta uhibbah, kaula cinta jasa. Ninggalkeun karesep dunia, ninggalkeun karesep jeung makhluk, ninggalkeun nafsu jeung setan, nyana cinta jasa ka aing hatta uhibbah, aing resep jasa. Wa idza kuntu ahbabtuhu, di mana kaula geus mingka cinta ka manehanana, kuntu ainahu, matana dijaga ku aing teu sambarangan dideuleu-deleukeun, celina dijaga ku aing teu sambarangan didenge-dengekeun, irungna dijaga ku aing teu sambarangan diisep-isepkeun, leungeun dijaga, suku dijaga, sehingga seakan-akan nyana teh aya munabbih wal muallim, aya anu mere pepeli, ulah didele, ulah didengekeun, seakan-akan kitu otomatis. Jadi cara mobil kuari, mobil kuari teh otomatis dan kadang-kadang nah, ngaran-ngaranna lain metik, otomatis teh, otomatis teh tah tuh teu boga hese hese ngajawab teu boga henteu. Nah, dipaksakeun gitu hese kan jadi kumaha ge. Ai metik mah kapan naon gitu ngaranna gigi nah ngan sakar hiji doang henteu make kopling, eta ngaranna metik. Ieu mah serba otomatis, naon sia ngaranna dibalikan deui ke moal bisa. Ya teu boga apaan, tapi dah naik angkot doang memeh tempat tujuan kempes angkotna ge deui. Aduh, ampun jasa. Geus emang urang mah sadar datang ka dinya hirup teh eta. Geus saya datang ka dinya Mercy nyaho ngaran doang, nyaho ngaran doang mun urang mah teu ya jerona kos kumaha dan lain sebagainya, ngajalankeun kumaha sana urang. Namun diasupkeun ka Mercy nu anyar kuari paeh di jero waget kaget kos urang kampung kawin jeung artis atuh dideleukeun doang ban numpakan aku bae cek ya. Kos aki-aki kawin jeung urang Lampung nya putih ban aki-aki naik atuh pan teu turun deui. Kaget tuan. Tah, ieu ditaklif nya. Ayo cak Allah teh kabutuhan sia dahar aju nginum pake kendaraan imah kurang kumaha salat atuh sia kai ayo. Nah, jang nyampekeun salatna aing ngutus rasul. Tiba heula ku aing diutus di mimiti Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh, terus Kangjeng Nabi Hud, Lut, terus Kangjeng Nabi Ibrahim, ke kadeuda Kangjeng Nabi Musa, Harun, terus Kangjeng Nabi Isa, terakhir Rasul aing Nabi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jang nyampe nyampe akur bakal eta teh nabi-nabi akur teh nitahan ibadah nauhidkeun hiji pangeran Allah. Mentek lamun ayat Tritunggal bohong teh Rasul Allah pan Kangjeng Nabi Isa teh hiji pangeran teh Allah. Nyana ge kaget di pangeran-pangeran ke di sidang Kangjeng Nabi Isa teh bakal disidang ke di akhirat. Isa bayo naon Gusti made di pangeranan eta jadikeun pangeran kumaha mimitina. Wah, di sidang Kangjeng Nabi Isa. Menteknya na embungeun nulungan umat naheulanan ketika jelema lulumpatan teh coba ka Nabi anu, coba ka Nabi anu, coba pas ka Kangjeng Nabi Isa. Cak Kangjeng Nabi Isa moal bisa kula mah. Emang kunaon? Boro-boro jang nulungan umat kula ge bakal disidang. Di sidang pelebah mana? Di sidang dipangerankeun ieu di mana mimitina ieu? Di mana mimitina ieu aing dipangerankeun cek Kangjeng itu ka Kang Muhammad coba kan tuh. Terakhir ka Kangjeng Nabi Muhammad. Tah, ya. Wari Kangjeng Nabi diturunkan, kita nauhidkeun ka Gusti Allah. Wari nyaritakeun syariat di antarana eta rukun Islam, syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Etalah syariat nu dibawa ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tina rukun Islam eta beuh kitabna. Ya Allah, nu leutik menang mereteli tina kitab gede Sapina kitu kene Takrib Riyad naik saeutik Irsyadul Ibad naik deui kitab Fathul Muin disarahan kitu Takrib ge Ibnu Qasim jadi dua bajuri. Fathul Muin disarahan jadi opat i'anah, digedekeun ka ditu jadina kaluhur deui Fathul Wahab. Woi, di Fathul Wahab dikembangkeun deui, wah, ka dituna jadi Raudhah, jadi natufah nihayah. Masya Allah karim, lain lalagaan. Woi, ka ditu disarahan 20 jilid. Masya Allah, kitab teh tidinya doang ge puluhan jilid, ratusan jilid. Wih, nu mantak teh bisa satahun 2 tahun ngaji itu. Mana jelema santri doakeun cenah kula ndek nyieun pondok. Sabaraha tahun sih mondok? 10 tahun. Ya can sakumaha, can sakumaha ngaji 10 tahun mah geus kaukur jasa paling geus sakieu. Naon cenah eta rahasia eta mah, pokona sakieu we geus. Oh. Masa sabaraha tahun masantren aya cenah bangsa 12 13, can sakumaha. Namun sabaraha tahun pasantren aya meureun 17 tahun mah rada deres. Amun sabaraha masantren ti leutik cenah kula mah masantren teh memeh lahir geus masantren. Nah iya, parah ieu mah ieu. Iya, parah ieu. Tah eta kare mah gitu hese ngaji mah. Hese lain lalagaan. Di samping hese ngaji macana. Naon gitu ngamalna. Di samping ngamalna hese deui ikhlas dah. Masya Allah. Terus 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 beki luhur, beki luhur, asal geus bisa ikhlas be ngemplong ngemplong jadi cekas ikhlas bah. Ndek nyolakeun euweuh nu dideuleu, euweuh nu sagala solawat segala tek-tek beungek eta geyebed, eta nu kos kitu teh geyebed ngaran. Ndek ngariung dideuleu sugih henteu. Ai praktea nyolong bade ngariung di sugih henteu dibere berkat, barang di susah berkat gede. Nyolong bade dibabagi ku nyana, sia ka ditu bae, aing ka dieu. Emang kurang geus ulah loba omong, rahasia. Di jero hatena ieu mah sugih bagian aing, itu mah susah sia. Barang balik teh anu susah tuh kabawa berkatna aing nyana euweuh nanaonan, sial jasa. Aya deui nu ngondang meunang dua peuting ka tilu peuting, nu susah aing bagian nu aing nu susah atuh. Maka kamari ge nu susah gede berkatna, sia ka ditu nu sugih toh los. Pas nu susahnya susah deui nya menta tulung, boro-boro berkat deui. Emang nasib jore jasa cenah cek aing. Kudu eta teu ikhlas. Ai ikhlas mah moal aya kos kitu, moal deuk kumaha teh deuk kumaha. Teu ikhlas mah ngomong bae ngomong teu dibere ku diberena, komo teu dibere ngomong malulu. Eta kiai loba anu kos kitu gantung. Gantung teh kiai kos kitu mah. Ai ikhlas teh aya naon geus bae keur carita diberkatan, alhamdulillah lah sapira sangu atuh. Jadi kamari geus dahar bae, paling paling mun teu diberkatan paeh meureunana. Itu bae geus ulah hese-hese. Ah, sudah diberkatan tuh alhamdulillah. Geus ulah aya naonan tangeunaheun kadangna. Tiis. Mentak permut jelema nu ngondang ge. Naon sebabna? Tiis hatena, ngeunaheun. Aing mah cenah moal ngondang kiai anu deui, kurang nungker ieu ge diomongkeun cenah. Kadangnya ku kiai nu maksud aing ngomongkeun teh lain ngomongkeun naon, abe sia rada gede merena. Kan begitu beres dah kos kitu. Eta kiai nu kos kitu mending gantung cek kula mah. Di mana? Di tangkal jarong gantung. Ye Allah ieu tah keur carita. Hah? Dek naon deui? Aing geus ngajelaskeun tentang kabutuh sia bere ku aing sia. Ti mimiti pakaian, dahareun, inung tadi pan geus dijelaskeun ayat ge lain lalagaan. Masya Allah karim. Yuwari sawatikum warisa ya bani Adam qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum warisa. Wa libasut taqwa zalika khair. Dibere ku aing teh geus. Tambahan deui ka dina kulu wasyabu wa la tusrifu. Innallaha la yuhibbul musrifin. Dahareun inuman kabeh. Bila perlu segala kendaraan dan lain sebagainya geus aya di dinya, kamari geus dibahas. Tuari, taklif, pemerdi, panita, kade sia. Awas. Aqimu wujuhakum inda kulli masjid wad'uhu mukhlishina lahuddin kama bada'akum ta'udun. Laksanakeun. Laksanakeun ku hari perintah-perintah salat, puasa dina waktuna. Ayo, ulah sambarangan sangeunahna, nu haram di halal-halal, nu halal di haram-haram. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa thayyibat minar rizq. Qul hiya lilladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yaumal qiyamah. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Laksanakeun. Ayo, nu cak aing wajib, wajib, cak Gusti Allah. Sunah, sunah, haram, jauhan. Geus komplit taklif ngaranna. Nah, kuari dek dicoba, awas cek Gusti Allah. Ya bani Adam imma ya'tiyannakum rusulum minkum. Bani Adam, Adam Hawa berikut keturunan-keturunan anak-anak cucu Adam urang kuari. Imma in sertia mazaida diidghamkeun imma maksudna untuk muatan takit. Imma yatiyannakum lamun datang nyaan pasti ka aranjeun kabeh rusulun sepirang-pirang rasul minkum ti golongan aranjeun yakni jenis manusia. Geus sabaraha rasul ti baheula teh, wow, nabi mah ribuan nabi, rasul ratusan rasul. Nah, 114 rasul nu wajib dikajahokeun 25 rasul nu penting nyaho ngaranna bae sanajan teu nyaho runtutanana asal nyaho bae ngaranna. Lamun urang ditanya teh ama ai Yunus nabi apa rasul? Rasul. Nabi nu kasabaraha eta teh Yunus teh rasul nu kasabaraha teu talar nu sabaraha nu penting Yunus rasul. Ai di lembur panaya nu lain da eta mah. Yunus eta mah. Yunus Bangkawarah teh. Nyaho nya teh. Ai Ibrahim, Ibrahim rasul nu kasabaraha teh nyaho aing nu kasabaraha nu penting Ibrahim teh rasul. Ismail, Ismail ge sarua. Beja mah anakna beja nama. Jaksa aing ngadengekeun we nu sok walimatu sapar teh. Ibrahim cenah boga anak Ismail. Aju sabaraha di anakna ngan eta-eta da aing mah nu nyaho. Pokona geus eta Ismail anakna bae geus. Tah cukup sakitu ge geus sedeng eta. Kok siapa teu nyaho, teu nyaho lanjutan aing harita ngajina rada jauh. Bari nundutan aing. Tapi teu salah kan Ismail anak Ibrahim? Asana salah. Nu bener sia. Ibrahim anak da burung. Pugus sia. Tuh ngaji nundutan kos kitu. Ngaji nundutan mah kos kitu teh. Masya Allah. Nu bener sia coba aing supaya yakin. Asana Ibrahim anak, Ismail bapak. Sia teh aing sih nu salah sebenarnya. Ya Allah, ya Karim. Teh teh kesalahan kos kitu ngadekeun ngaji teh. Nah, Isa rasul. Terus lamun ditanya Musa rasul, Harun rasul, nyaho tanyana kos kitu. Cukup. Lamun coba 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 hitungan Gusia hitungan coba ti Kangjeng Nabi Adam datang ka Kangjeng Nabi Muhammad, coba runtuhkeun, coba tartib. Hiji Nabi Adam, dua Nabi Musa, tilu Nabi Idris, opat Nabi Harun, lima Nabi Sulaiman, genep Nabi Lut, tujuh Nabi Isa, delapan Nabi Muhammad, sembilan. Hai, atos ya. Tadi aing teu bisa aing runtutan mah ngan aing nyaho cukup sakitu sorga eta. Geus eueuh sakitu sorga. Cak aki-aki deres aing kos kitu. Sebab aki-aki mah teu eleh ku TK pan. TK mah kuari bisaan, kuari TK teh bisaan. Aing aki-aki mah geus eueuh kabisa nya. Poho. Malah mah nya ngawurukan incuna. Kade ku aki dipagahan hiji Nabi Adam, hiji Nabi Adam, dua Nabi Lut. Nah haneng ta incuna ge, hah? Nah, turutan akinya ulah datang ka diturutan dua Nabi Lut, dua Nabi Lut, tilu Nabi Ibrahim. Ngahaneng deui budak. Langgesan bae kilah. Alah teu betah cenah ngaji di aki mah kos kieu. Emang kurang lada lain deui. Aki-aki blon. Nyana pede bae di ngawurukan incu. Imma ya'tiyannakum rusulun. Lamun jelas nyata pasti datang ke aranjeun kabeh berbagai rasul di golongan manusia minkum yaqussuna alaikum ayati, anu bakal nyaritakeun ka aranjeun kabeh ayat-ayat kaula. Hiji rasul nu teu nyaritakeun. Di dieu dijelaskeun nyaritakeun ayat-ayat kaula yakni syariat anu haram. haram dicaritakeun haram, nu halal dicaritakeun halal. Kaifiat-kaifiat tadi dicaritakeun cukup Gusti Allah yaqussuna alaikum ayati. Unggal Rasul diturunkan ke alam dunia yaqussuna ayati. Kangjeng Nabi Idris caritakeun ka umatna, can aya umat loba harita mah. Kangjeng Nabi Nuh geus mulai harita nyaritakeun tentang nauhidkeun ka Gusti Allah jeung cara ibadahna di zaman Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam. Terus turun ke belah dia nabi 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 zaman Kangjeng Nabi Musa, zaman Kangjeng Nabi Ibrahim heula, terus zaman Kangjeng Nabi Musa, terus ke belah dia zaman Kangjeng Nabi Isa alaihis nyaritakeun kabeh ge yaqussuna alaikum ayati. Lantaran urang mah teu nyaho nabi-nabi nu baheula aya ge lah ala kadar lamun keur dongeng anu nyaritakeun, dongeng anu nyaritakeun, ari jelas napa pan urang mah teu nyaho. Paling ge Imam Syafi'i nyaritakeun perbandingan Al-Qur'an jeung Taurat, berarti jago Imam Syafi'i. Atuh teu jago kumaha Imam Syafi'i mah urang Palestina, urang Gaza, nu kuari keur di perangan ta jalur Gaza, Gaza urang dinya Imam Syafi'i. Mantak Imam Syafi'i mah aneh. Keanehanana, manehanana urang Palestina, Arab Palestina, Arab Irak, Arab bahasa Arab, kitu Yordan bahasa Arab, Mesir bahasa Arab, komo Iran mah Persia. Beda. Asup ke Mekah Imam Syafi'i teh. Di Mekah sabulan 2 bulan aneh urang Mekah ge. Bahasa Imam Syafi'i percis kos urang Mekah bae. Ciples kos urang Mekah bae. Eta kaistimewaan Imam Syafi'i. Oh, nu nyangka Imam Syafi'i orang Palestina. Beda Arab Palestina, Israel, Mesir, beda. Lain deui. Tapi Imam Syafi'i 1 bulan di Mekah percis geus kos urang Mekah bae. Lisan Imam Syafi'i. Mantaknya nama hafal Taurat lantaran lahir Palestina, hafal Injil nya nama. Nyaho nya nama. Yang perbandingan atuh umur 6 tahun geus talar Quran. Ndek kumaha deui atuh umur 6 tahun urang mah pan atuh kiih ge bengkok keneh. Kiih bengkok keneh. Ngisang kudu isangan nyana geus talar Quran dek kumaha atuh. Ya Allah ya Rabbi. Lain lalagaan banta mah atuh. Hese nyaritakeunana. Urang lamun Imam Ghazali umur 12 tahun talar Quran. Ketika Kangjeng Nabi kamprok jeung Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa hayang nyaho ulama anjeun coba dia mah. Cokot pan roh Imam Ghazali tah lawan. Itu Kangjeng Nabi Musa eleh ku Imam Ghazali kapan? Tau sakieu umatna ieu lain lalaga tuh komo Kangjeng Nabi. Hei. Ngan eleh kumaha eta? Eleh sakieu doang. Begitu Kangjeng Nabi Musa nanya ke Imam Ghazali, "Man ismuk?" "Ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali." Baik. Cek Kangjeng Nabi Musa, "Hei, aing mah nanya ge saha sia ngaran." Untuk kudu Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Muhammad sih. Cek Imam Ghazali pan kula ge eta teh keur caritakeun ente. Musa, kunaon? Apa anjeun teh waktu ditanya ku Gusti Allah, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Naon nu aya di leungeun anjeun? Pan anjeun ngomong, "Hiya asoi atawakkau biha wa a'udzu biha wa a'udzu bi ah, tepat panjang amat. Ayo, eta mah pan ngobrol jeung Gusti ngeunah jasa. Atuh kula ge ngobrol jeung ente ngeunah. Waduh pinter ente cek. Ghazali kakarak ulama aing cek Muhammad eta sakitu. Encan nu sejen-sejenna. Padahal mah nu cokot nu bagus nu sejenna mah watu. Padahal mah lain Imam Ghazali bae. Lain Kangjeng Nabi Musa bae nu sok narembel. Urang lamun ditanya ku kabogoh. Narembel sarua. Kakak ira ka dieu. Ka dieu teh tadi berangkat nama isuk-isuk, haju naik mobil, mobil mogok di jalan, aya kempes etik di hadean neangan si elai hese. Haju manggih-manggih rada kebel terus aya alhamdulillah jadi haju dahar heula. Haju ka sangka dieu teh cek kabogona panjang amat sih jawabna Kak. Nikmat cek nikmat ngobrol jeung neng teh nikmat. Oh gitu. Heeh. Ai sumur pareum teh di mana ka sumur pareum? Ka sumur pareum ditanya ku nya. Di dieu lain aya sumur pareum beuh, aya tanggar Erbis teh di mana? Nu teu perlu ditanya bobogohan mah ditanya bae. Kunaon eta? Lazat ngeunaheun. Ai geus atuh. Ai kitu mah cek ieu, cek Kangjeng Nabi Musa geus hebat jasa tuh ulama. Waduh, luar biasa. Tuh, eta dibawa bikin di Imam Ghazali. Masya Allah. Nah, iya Rasul-Rasul teh nyaritakeun. Urang mah teu nyaho Taurat, teu nyaho Injil, aya sempalan-sempalan ge uraian Imam Syafi'i. Sempalan-sempalan ge keur dongeng carita Kangjeng Nabi, dina sejarah Kangjeng Nabi aya bahasa-bahasa di Injil mah kieu, Taurat mah kieu, aya ge ngan sakadar sakitu. Teu nyaho urang bagbagan dina Zabur, bagbagan dina Injil, dina Taurat teu nyaho urang mah. Berarti kan aya kaifiat-kaifiat tertentu cara ibadahna. Lain deui adapun tauhid kena sarua ka Gusti Allah, yaqussuna alaikum ayati. Nu jelas kuari mah urang di zaman Kangjeng Nabi terakhir, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun datang ka aranjeun kabeh utusan kaula nu ngaran Muhammad, yaqussuna alaikum, nu bakal nyaritakeun tentang ayat-ayat, tentang syariat-syariat, tentang kejadian-kejadian, baik anu merupakan alam maupun kejadian gaib-gaib dan lain sebagainya, atau perintah ya salat, ya puasa, ya zakat, ya haji, dan nauhidkeun ka Gusti Allah. Nah, Muhammad teh yaqussuna alaikum ayati, deuleu cak Gusti Allah. Awas. Famanittaqa wa aslaha fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Maka saha bae jelema nu mantek di dieu make fa faman famanittaqa, lantaran tatadina di ditu nain ditendenan mazaidah sateh li takkid panjang teh ngagang aya rahasia-rahasia. Ieu mah keur carita singkat bae. Famanittaqa, maka saha jelema anu ngaraksa kana kasyirikan tina kasyirikan, berarti pembawaan Kangjeng Nabi nu dibawa ku Kangjeng Nabi nauhidkeun ka Gusti Allah, nyana langsung manut. Nu pertama iman ti kalangan pemuda Kang Sayyidina Ali karramallahu wajah, ti kalangan jelema hartawan, budayawan hartawan Kang Senam Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ti kalangan wanita adalah istrina ku anjeun Siti Khadijah. Etalah jelema-jelema nu brilian otakna, pikiranana, hatena, nu geus teu bisa diganggu gugat jeung ditawar-tawar deh, iman bae langsung ka Gusti Allah. Pamanittaqo, saha jelema nu iman ngaraksa tina kajulidan kasyirikan, iman langsung nauhidkeun ka Gusti Allah, wa aslaha, ngabeberes soal peramalan amalanana, kumaha wudu nu bagus caina, kemudian praktekna, kasunahan kasunahanana, salatna, syarat jeung rukuna, puasa, haji, dan lain sebagainya, kumaha. Wa aslaha, tentunya na menggali anu bisa cicing di pondok pesantren ngagali tentang syariat jang aslaha, anu teu bisa di pondok pesantren lantaran geus kakurung ku situasi geus teu memungkinkan mingguan, teu bisa mingguan ge lantaran loba poe Minggu hajatan ngabesan, bulanan bulanan ieu geus teu kabur, tok trokeun ieu mah budak ieu, tok trokeun ieu, deuk iraha atuh ieu budak. Nah, deuk aslahana iraha? Pamanittaqo, iman ka Gusti Allah, ngejaga tina syirik, ngejaga tina kufur, ngejaga tina nifak, wa aslaha, ngabeberes tentang cara-cara peribadahan, cicing di pondok pesantren atau ngaji nu deket bae di masjid, di musola, mingguan, dan lain sebagainya, jangan beberes teh berarti iman ka Gusti Allah. Kumaha lamun kos itu iman ka Gusti Allah, ngajaga tina syirik, nifak, dan lain sebagainya, ngabeberes cara-cara ibadah, waslah, ulah mang mang deui, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Cukup Gusti Allah sakitu. Urang mah teu kaharti fala khaufun alaihim wala yakasin. Ai sieun mah kaharep. Lamun urang dek berangkat jam 11 peuting, dek ka mana sia? Dek ka anu, ngaliwatan kuburan nya nya sieun besi aya kuntilanak, sieun besi aya jurig, sieun besi aya pocong, dan lain sebagainya. Sieun mah bakal rempan ngaranna sieun. Sia kunaon ieu teh, da kawin mah sieun aing, kumaha lamun geus kawin ka ditu nanti kanapakan, sieun encan, berarti sieun tak sieun tah di ge sieun. Fala khaufun alaihim, sieun teh kaharep jelema anu ittaqa. Wattaqo wa aslaha, moal aya kasieun ka hareup lantaran geus dijanjikeun ku Gusti Allah. Walahum yahzanun, nu ka tukang-katukang yahzanun mah urang teh merenung bae, sedih, prihatin, yahzanun ngaranna. Cicing bae keur nyaritakeun, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Kunaon cek pamajikanna, Masya Allah, Masya Allah. Panarita teh menang gusuran samiliar ajo ajupan dipakai ngebangun imah 500 juta, sesa 500 jo pakai beli mobil Kijang panarita jo kan aya 250 deui panharita pakai usaha ajo usaha teh akan hancur-hancuran ka mobil-mobil beak ieu imah sertifikat akan geus di bank. Eta teh ngarenungkeun nu enggeus, yahzanun ngaranna ngalamun nu enggeus, merenung nu enggeus, sedih tungtungna ngalamun ku nu enggeus. Tah pamajikan anu bagus mah lah Kak, geus ulah dipikiran, geus bae ulah dipikiran masalah ieu atuh dicokot ku bank-bank geus urang mah kebel moal kebel hirup batur ge hirup di handapeun jembatan jahari hirup. Geus ka ulah sok dipikiran, paling geus satahun 2 tahun deui urang pae, nu penting mah ibadah mantep. Mun aya awewe kitu mantep jasa tah ngeunaheun kana aja jantung jahe sia ye terus gede hate geus ulah pikiran lah urang bakal pararae ieu turun geus mah geus bae ka geus aya ti ditu meureun nanti lauhil mahfuz ja pinter sia ieu. Aduh tuh sia atuh nyaho kitu mah gagal MZ atuh sok aja kitu ka. Tapi lamun kieu mah pan ka heueuh nya mun harita rada apik-apikan mah ieu geus kieu kumaha gitu. Tuh kumaha deui atuh Pak ka ieu teh imah ulah datang ka haju dicokot ku bank kajian ku kumaha ge namun kajadian kajadian atuh kula rek balik kakak ulah milu kan jadi kieu kitu atuh sieun atuh kumaha deui atuh rumah tangga pan kudu tanggung jawab na ka nanaon ge giliran ngeunah atuh kudu ngeunah giliran teu ngeunah atuh kula mah balik. Ih anter aing ka Sukabumi ka mana ka Sukabumi ka ditu ndek naon aing meuli telu aing jangan lulus satu lulus sia. Eta kos kitu tah ieu babadi taqwa waslah cukup Gusti Allah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kahareup moal aya kasieun, nu ka tukang moal aya prihatin. Karenung kieu urang lalakon keur ngora aing. Masya Allah keur ngora mah meureuneunan ngaranna ge masa muda. Masa anu geus teu puguh karuh ka mana hayang kakalayangan duit sababaraha beak bae. Maksiat di mana aing rada deres ge ka belah dieu we barang geus kawin boga anak teh tapi tetep we pandai koprok bajalan keneh. Baheula mah jaya lenong segala aya golek baheula mah pan segala topeng di dinya aya topeng di dinya aya aing. Ka belah dieuna we aing geus eureunnan ge nu mantak eureun kunaon emang ka atuh pan eueuh deui jang judina beak. Oh jadi lain tobat. Atuh tobat tobat ngan bareng jeung eueuh. Manya tobat ku situ ka lah ulah loba omong sia atuh. Geus ieu mah tobat teh kakak ieu. Geus tobat teh merenung tah nu geus kaduhung amat waktu. Waktu baheula lain pake ibadah, Gusti pake kos kitu raradutan azana aing hirup bener kakara kaya we satahun mah ieu. Sedangkan ku ari umur teh kan 64 jadi 63 ku aing dipake teu beres bae. Asana hirup kakarak satahun bae nu beres teh. Eta merenung yahzanun ngaranna hazan ka tukang. Urusan dunia, urusan agama, urusan akhirat nu enggeus dan nu enggeus eta hazan ngaran. Lamun uncan khauf ngaran. Tah jelema nu iman ka Gusti Allah dengan nurut kana syariat Rasul dibawa ku Kangjeng Rasul khususna urang kuari di zaman Kangjeng Nabi urang urang nurut karena dakwah-dakwah Kangjeng Nabi kita iman ka Allah iman kita bersyariat bersyariat urang. Nah ieu ku dijelaskeun ku Gusti Allah kahareup moal aya khauf ka tukang moal aya hazan artinya kumaha kahareup bakal dikasorgakeun nu enggeus moal aya sedih jeung prihatin lantaran dihampura dosa ku Gusti Allah. Iyalah fala khaufun alaihim walahum yahzanun sorga berarti. Masya Allah. Iya tah, yaqussuna alaikum ayati, dibaca mangeunahkeun jasa ku urang. Praktekeun coba kuari. Cek Kangjeng Nabi, sia ulah nonton TV sing hade. Faman ittaqa wa aslaha fala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Praktekeun yaqussuna alaikum ayati. Coba ulah nonton TV sia, praktekkeun. Aya nu teu kuat. Saya sudah menyatu dengan televisi. Bau. Kan kata kiai juga harus istiqomah. Tolol tuh budak, salah ngartikeun. Teu kuateun teu nonton TV. Ulah boga HP coba. Eh, komo HP meurikak bulunya. Tidak ada teman yang setia kecuali HP. Be, wahara jasa. Kapanpun dan dimanapun dia selalu bersamaku. Waduh. Penghibur yang setia adalah HP. Pemberi nikmat yang setia adalah HP. Kadang-kadang menyenangkan, kadang-kadang menyedihkan. Kadang-kadang banyak teror dari HP juga. Sial kalau nggak lamun goblok. Wah, HP. Coba tuh pepegatan jeung HP, jadi ke Allah mah teu kudu make HP, teu kuat. Yaqussuna alaikum ayati. Tarolah tah maka heureuyan ieu kumaha digunakeunana bae meureun HP mah, ngagunakeun bagus atuh bae mangfaat, ngagunakeun jore atuh tinggal tahanan ku sia madaratna ke di akhirat. Itu keneh radio jeung televisi atuh aya mangfaatna meureunan pake madaratna, aya madaratna atuh ke tahan ku sia. Tama alat ieu sarua jeung golok bae meureun kos kitu, dikira-kira lah kitu heulanan. Tapi kredit iya, kredit aya anu ngaji aing ka Cilongok lah. Hei, siap ngaji, heeh, biasa nang tilok nyilip aing nyilip. Oh, kan nyilip tina naon sih? Ambon. Orang Ambon hari hideung rek nangkep aing, teu puguh teu karu nangkep 3 bulan kaopat can ditutup aju eueuh jang nutup na kumaha tuh atuh. Anting pamajikan geus beak kabeh, anting segala derorodan ku aing geus beak kabeh atuh. Deuk naon bali cetan bari ngaji bae cek nya. Sanu nyaho Ambon ngaji, emang Ambon sok ngaji je deuleu tuh di tanggal Ambon. Aya nu ngaji nyilib. Nah iya, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun ya kari. Tetapi walladzina kazzabu bi ayatina, jelema-jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula nu dibawa ku Rasul kaula, wastakbaru, sombong nyana tita iman ka Allah, endahan iman ka batu. Anu ngayakeun ti Allah, anu ngahirupanana Allah, nu ngurus di jero hirup teh Allah, nu mere dahar mere nginum Allah, tapi percayana ka patung, goblok. Mun ku urang geus diteluhan, tapi Allah mah henteu. Mentak takhallaqu bi akhlaqillah, nyin akhlak anjeun sakumaha akhlak Allah. Kumaha Allah mah boro-boro nu iman, nu teu iman ge dibere bae ku Allah. Engke bae terakhir hitung-hitunganna di akhirat. Kuari mah Allah mah terus bae waya ngahirupan ngahirupan, waya ngarizkian ngarizkian, aya sabab-sababna, sabab-sababna teh na dagang teh, bisnis teh, dan lain sebagainya. Ku aing pan janji aing selamanya na atuh make syariat yang sebab ayu bae ku aing mah dihayukeun. Adapun nyana nentang ka aing ke di akhir aya nu di dunia keneh, di dunia keneh aya nu di dunia keneh di pepelingan teh mah. Kumaha? Ku gempa, ku topan beliun, kumaha deui, ku ki tsunami dan lain sebagainya. Urusan aing teh mah sia mah ulah milu nyaho. Nah ieu wallazina kazzabu, jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula nu dibawa ku Rasul, titah nauhidkeun ka Gusti Allah, endahan syirik manehanan, endahan nyembah ka patung, ka batu, endahan nyembah ka makhluk, beladena nyembah-nyembah teh ka jabatan jeung dunia. Wastakbaru, sombong nyana, anha, ninggalkeun ayat-ayat, teu iman mata, ulaika ashabun nar, jelema eta jadi bakal jadi penghuni neraka. Sabaraha bulan di narakana, sabaraha tahun di narakana? Oh, eta mah geus aya kontrak di narakana. Hum fiha khalidun, nyana lantaran geus inden jadi penghuni neraka, terus bae salilana bakal di neraka, digodog, dibelum, disate. Naudzubillah min. Zalik kuari Amerika kerja di raja Inggris, Jepang, Jerman, negara-negara kafir lah. Rata terutama sama sekutu-sekutu Yahudi nentang jasa. Karena kitu katauhidan. Terus ke belah dia na kafir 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 kafir. Kuarina nu menjulang nyeunan hotel, menjulang nyeunan pabrik di urang nu bogana kafir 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 kafir. Teu percayaeun nyana ka pangeran teh bahwa pangeran teh allazi khalaqas samawati wal ard. Teu percaya dibere katutup bae. Teu percaya nyana. Nah, ieu bakal jadi penghuni neraka inden nyana di nerakana hum fiha khalid. Selain anu tatadina syirik ngan sakadar manehanana doraka doang, tatadina iman lain tatadina memang iman percaya pangeran teh Gusti Allah allazi khalaqas samawati wal ard, percaya bahwa Kangjeng Nabi urang teh Rasul Allah. Tapi ketika Kangjeng Rasul nyaritakeun tentang syariat tita salat sapoe sapeuting opat, boro-boro opat hiji ge henteu. Tita puasa bulan Ramadan, beuh, jam 7 geus kagoreng sangu make endog di sial. Kaambeuk kitu ku urang seungit jasa. Masya Allah, Masya Allah. Haju ngarokok deui. Mending lamun sararugih mah deui leuh di sisi jalan ngan saukur ngagalian kitu kabel. Urang Cirebon ngagalian kabel bulan Ramadan. 1 2 3, 1 2 3 ngarokok cus. Motor teu boga, sepeda teu boga di dunia cilaka sakitu kacilakaan anak. Jadi pegawai nu sakitu berat di akhirat dikerebekeun di neraka. Masya Allah. Nah, iya, iya, iman ke Allah, iman ke Kangjeng Rasul ngan teu make syariat. Ieu mah digodog heula sesuai jeung panyakitna. Mun panyakitna emang ieu mah kudu diopnam, di dieu teh kudu diopnam, berarti panyakitna ngan sakadar kitu bolak-balik rumah sakit, bolak-balik. Panyakitna ngan saukur make bodrek doang, tak beres. Ieu ge sarua di neraka. Ieu mah kudu diopnam, digodog ancul-anculan. Wuh, gedekeun malaikat sununa supaya ngancul mantap. Ya Allah ya Rabbi. Nah ieu bakal geus beak mah geus beak dosana dikasorgakeun tetep ngan engke di sorga. Nah make peneng. Peneng kos nu kaluar ku ari ti penjara make peneng. Ieu sarua ti dieuna tah aya penengan ditarang deui. Jadi nyana kieu bae. Jadi kanyahoan di sorga teh anu tatadina asli ka sorga jeung nu tatadina berangkat ti neraka kanyahoan. Engke ngobrol pan, ieu mah sia ka neraka heula. Oh, sebenarnya. Ini gunung. Ngobrol ke di itu di sorga ngobrol. Emang haji, emang haji mah langsung henteu ke neraka deui Mang Haji mah. Gitu. Beneran Mang Haji? Henteu, Mang Haji mah endek ti paleset ge aju narik. Terus sama Mang Haji, alhamdulillah hampir Mang Haji hampir cek teh. Aduh, kan eta aya nu narik nuhun ya sakanu naik satu narikna. Aya bae lah pokona mah geus sarua geus salamet bae. Ya ente mah ka neraka sakieu. Sabaraha aya meureun aya 100 tahun mah. Palingan peneng mah gede gitu. Oh, yes. Jadi kanyahoan di dieu penengna. Mantak dipermasalahkeun, ditanyakeun ka Kangjeng Nabi, "Ya Rasulullah, penengna terus-terusan henteu." Jadi makin hari makin ngaletikan, kayak ngaletikan, kayak ngaletikan, kayak ngaletikan, kayak leungit, set ngan angel tetep. Ya Allah. Atuh Kangjeng Nabi nyaritakeun ka situ sabaraha, sabaraha lilana eta kaleungit ditanyakeun ka Kangjeng Nabi ku sahabat. Oh, ayat nu hadis pertama menyaritakeun cek Kangjeng Nabi teh leungit bae geus. Nu kadua aya deui nu nanyakeun di riungan ke, ya Rasulullah teh leungit teh sabaraha lila, maksudna sahabat ge isin pan beusi nyana ka neraka. Isin kan engke. Lila. Nah, lilana sabaraha? Oh, lilana disesuaikan jeung lilana di neraka. Kaharti kan, mun di neraka 10 tahun, nah ieu leungit 10 tahun. Mun di neraka na 20 tahun, 20 tahun. Mun di neraka na 1000 tahun, 100 tahun, 100 tahun karak leungit. Jadi peneng eta mah otomatis bakal ngakuran jeung lilana di neraka. Lamun di neraka na sapoe, sapoe ka surga leungit. Geus langsung. Ya, eta mah geus nyumput we heulanan. Ulah waka kapanggih jeung jelema nyana di pager kieu we lah. Apa teu kajahoan jana. Kayak geus eueuh karak ngaca heula. Ya, selesai. Aing. Paling ge ditanya, "Eh, sia ka mana heula?" Ulah loba omong. Aing ngilib heula. Ya kari, Masya Allah. Nah, iyalah. Ya, yakin jelas nyata datang ke anjeun utusan aing cek Gusti Allah. Rasul ti golongan anjeun manusia. Yaqussuna alaikum ayati, nu bakal ngebejer beaskeun, bakal ngajelaskeun tentang ayat-ayat kaula. Ti mimiti urusan ketauhidan, datang ke urusan perubudiahan, permuamalahan, dijelaskeun ke ku Rasul kaula, yaqussuna alaikum ayati. Urang teu kazamanan ka Kangjeng Nabi urang, ku sahabat dijelaskeun. Teu kazamanan di zaman sahabat, ku para tabiin dijelaskeun. Teu kazamanan zaman tabiin, ku para ulama-ulama kuari dijelaskeun. Ngan kuari ngajelaskeunana lantaran teu masantren marengkol. Mengkol kuali didege-dengekeun teh mararengkol. Loba nu laporan maksudna ka kaula. Aya anu hasil menang di televisi langsung laporan ke saya mendengarkan di televisi. Terus ya daek ngadengekeun televisi atuh. Nah, ini uraiannya gini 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 gini. Waduh. Aya deui saya ngedengerin di radio begini begini begini. Ih, kulekeun teh budak deui ngadengekeun radio. Aya deui cenah ieu meunang di internet. Waduh, pohara jasa ieu. Ikhlas ieu mah budak. Maka di internet segala. Oh, aya deui nu ngadengekeun ceramah cenah kieu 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 kieu. Aya nu lempeng, teh lolobana aya nu mengkol mengkol mengkol. Teu masantren mah mengkol bae. Sebab naon? Kabawa ku muatan-muatan di jerona. Kiai asal geus ka Golkar bae coba dengekeun ge pidatona. Ujung-ujungna mah ngajak na kadinya deui kadinya. Lain ngajak, lain ngajak ka Allah lain. Mimitina mah hebat eta, meyakinkan teh, ujung-ujungna lah di ka mana deui atuh urang hirup. Geus banding berteduh di pohon beringin. Waduh, mantep cak ya. Bapak inget beringin sok inget eta teh. Sok inget anu di itu Abu Nawas. Abu Nawas ngalamun di tangkal caringin ge. Ngalamun nyana. Tangkal caringin sagi gedena ai buahna leutik amat cek. Ai waluh nu sakitu leutik tangkalna buahna amat buahna cek teh. Teu adil Gusti Allah. Tah aya bae deui ngalamun. Heuh sok aya ngalamun kitu tah. Masya Allah ngalamun eta Abu Nawas. Teu adil Gusti Allah. Lamun bener Gusti Allah adil, tangkal lu gede, buahna gede, tangkal leutik, leutik deui, karak adil. Teu kebel aya nu ragang. Buah caringin pas ka hulunya na potok. Di deuleu tangkal buah hadena leutik. Lamun dikira-kirakeun segede waluh paeh aing cek eta. Maha adil Allah tuh. Jujur Allah adil jasa boh horenganan. Ieu teh lain sambarangan tangkal caringin teh jang nyiuhan berarti. Lamun buahna gede jelema moal ngariuhan di tangkal caringin. Buktina aing nyiuhan sakedeung aya buahna raga ka hulu aing. Maha adil Gusti Allah. Ulah digedekeun Gusti. Cikeneh mah nya nyarekan ka Gusti Allah. Teu adil, tangkal gede aya buah leutik. Lamun endek adil kuduna gede deui. Barang nyana ka tarajang itu. Maha adil Allah. Nah mana nu bener tah sih? Teu Abu Nawas lah. Ya Allah, ya Rabbi. Ieu mah kula ieu mah inget tah, ahli sorga jeung ahli neraka. Sorga, neraka. Dongeng Gus Dur deui mah, dongeng Gus Dur. Kebeneran inget bae mah. Ahli sorga geus di sorga, ahli neraka geus di neraka. Kuari aya hubungan antara ahli sorga dan ahli neraka. Hubungan bilateral. Untuk menyatukan visi dan misi. Waduh, sakumaha di DPR. Akhirnya sekali dua kali membuat perjanjian. Sekarang gini dah. Di situ kan ahli sorga enak-enakan, tapi kami ini beserta masyarakat, waduh panas di neraka. Dengan demikian, supaya ahli sorga bisa melihat di neraka, ahli neraka bisa sekali-sekali melihat ke sorga. Walaupun kami ahli neraka, sekali-sekali kita bisa melihat neraka sorga. Caranya kita buat jembatan. Waktu bagus sekali ini ide, cek ahli sorga. Bagus ini, kita buat jembatan dari sorga ke neraka, supaya sekali-sekali orang sorga bisa melihat ahli neraka, ahli neraka sekali-sekali bisa melihat. Jangan tinggal di sorga, ngelihat aja lah supaya mantap. Boleh dah kalau gitu ya, dibuat MOU. Waduh, hasil daripada permusyawaraan jadi pembuatan jembatan dari pinggir neraka sampai neraka dibuat oleh ahli neraka, dari pinggir neraka ke surga dibuat oleh ahli surga. Sepakat, tanda tangan. Kita buat secepatnya. Oke, bagus. Wuh, langsung kata ahli neraka nyaritakan, "Saudara-saudara, ada angin segar." "Apa ini?" "Kita sudah ada persepakatan dengan ahli surga membuat jembatan dari neraka ke surga supaya kita sekali-sekali bisa melihat surga dan ahli surga bisa melihat ahli neraka. Jadi jangan ada kesenjangan." Setuju. Ini sudah disepakati ahli neraka supaya buat jembatan neraka di surga dibuat oleh ahli surga. Bagus, masya Allah. Eta jembatan nindu dibuat di neraka saminggu anggeus. Cepat, luar biasa. Beres sana. Begitu naik ke luhur, jembatan anu di sorga 3 bulan can anggeus. 3 bulan can anggeus, can anggeus. Cepet atuh nyeuna. Ya oke, geus. Diperiksa deui, 3 bulan can anggeus keneh bae. Diperiksa deui, 3 bulan ge can anggeus keneh bae. Angel jasa. Akhirnya musyawarah deui. Begitu musyawarah, hasilnya ternyata penelitian nu mantak iya di sorga angel nyieun jembatan, sebab ahli-ahli sorga mah teu nyaho soal proyek-proyek, sebab nu ka sorga mah jelema laleutik, ustad, santri, kiai. Teu nyaho proyek nya mah angel cek nya. Barang diteliti di neraka palingan cepet horenganan, boh, pimprona aya di dinya kabeh. Waduh, ahli proyek pemborong aya di dinya kabeh, bupati, gubernur, berikut presiden aya di dinya kabeh. Nu matak cepat yeuna. Akhirnya dibatalkan pembuatan. Sial teh Gus Dur. Bisaan bae bupati atuh seuri ge seuri koneng nyana. Atuh gubernur ge seuri ge seuri hayang seuri, tapi pan kanya anak sial aing berarti di jerona. Kepala pimpro segala naon geus bae Gus Dur garana ge. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndek protes kumaha ka Gus Dur? Berarti urang nyaho tah di ahli sorga ya eta. Di ahli neraka iya. Lambat jasa gara-gara lambat. Atuh dek lambat kumaha teu lambat kumaha, sapira ahli sorga mah nu fakir, nu miskin. Santri, atuh pan santri mah kuari ge potongannya nama aja. Kopea pan beureum lain hideung lain santri. Isuk-isuk lain mandi ngawuduk heula atuh santri babelon pan. Samping atuh geus teu nyaho seragam pan nya mah atuh. Nu mana bae kadang-kadang eueuh nu nyana babaturanana. Santri mah hirup teh bebas. Dia di pondok keneh geus jadi wali santri mah. Bebas hirup teh ya. Kabeas-beas nu saha bae disiuk bae kumaha. Tah, iya Gus Dur hebat ya tah. Nah iya kula inget eta tah. Famanittaqa wa aslaha fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Jelema anu nauhidkeun ka Gusti Allah bari ngabeberes soal ubudiyahna dan lain sebagainya yane syariat-syariatna ti mimiti faraidna datang kanu anu nawafil nawafilna geus aya anu kelas handap mangan saukur bersyariat naik nyana bertorekat aya naik berhakikat. Ieu mah geus jelas-jelas Gusti Allah nyaritakeun fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Anu kuarina henteu nurut ka Kangjeng Nabi titah nauhidkeun ka Gusti Allah endahan Tritunggal, titah nauhidkeun ka Gusti Allah endahan ka batu, ka patung dan lain sebagainya. Kabelah dieuna komo geus teu nauhidkeun acak-acakan, ya mabok, ya zina, ya judi dan lain sebagainya. Iyalah nu dicaritakeun walladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nari hum fiha khalidun.